Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampes. Kadulur anu di lembur, baraya anu di kota, patepang dari sarang simkuring, anu rojak, sarang ayah, ya pangersa di Kiara Conong. Ya, barin gotik. Non gotik teh? Goreng patut tidak letik. Ayeuna simkuring bari naros. Iya, kumang barin. Iya. Ya, rek nanya, iya kemang. Iya. Mau naon eta ngemerit? Oh, narosan masih lama. Biasa we itu bari bisnis, Dok. Ayeuna teh bisnis naon? Nah, iya. Nah, kan pamajikan teh eta ke PKL. Pake di mana? Jurusan tari. Jadi kan ieu da karunyaan bari PKL. Mun teh jurusan tarinya nu kieu, nu kieu mah tata boga. Tata boga yang ketabeuhan we. Bogoh mah. Aduh. Iya, artis nasional ya. Ketika jualan cemilan, ukur ringan kamu gak komplek. Iya, kumaha maksudnya. Iya, iya, kera. Kera, iya maksudnya kumaha. Mengbarin teh, iya jualan cemilan teh. Nah, hobi atau naon sih gitu maksudnya. Ya, kayak gini mah tiba lah memang saya dasar gitu. Jadi kan dasar mah karena cecermat jana. Lain, tiba lagi saya dasar kan orang fungsi gitu bakal jualan tina spray. Spray. Berarti di meteran gitu. Jadi kilo di meter. Semeter bisa dijieun pasur anu setengah meterna bisa ke guguling atau banta anu sesana anu 1,5 meter. Sesana bisa ke kurung manuk. Bener. Jadi lompat kan itu lain hobi. Nah, naon? Ayang Kapuji, weh. Oh, Ayang Kapuji. Ayang Kapuji. Itu soalnya, lamun disebut pangabutuh mahnya. Mengbarin nepi ka kekurangan duit, nepi ka kudu jualan nukia cemilan gitu. Pan penghasilan mengbarin sekali syuting 45 juta. Sekali amin. Manggung, paling setik 10 juta. Amin, brother. Tapi, ya, orang kayak kan dina kita oge kudu ngembangkan oge nanti di nusini oge atau bisnis diajak. Benar-benar. Ya, tapi teuing mun kieu mah Mang Barlin. Misalkan manggung Mang Barlin mah harga manggung 10 juta, cashback-na 8 juta setengah. Henteu mah. Jadi mikirkan aja teh onangan 10 juta, ya. Mang Barlin balikeun 8 juta setengah. Alah atuh anger we. The play teh atuh. Mah ngajual eta mun kana teu wawuh mah teh. 5.000. Iya teh sabar 5.000. Lamun kana teu wawuh. Teu wawuh. Lamun kana wawuh 10.000. Sudah kan lebih murah, kurang-kurang rek beli. Iya. Kamu sih diharapkan ya teman. Kita namanya produk nate. Jadi kan pemirsa atau no, iya bantuan Mang Barlin. Ya, ta peseran iya produknya. Iya judul nate cemilan Mang Barlin. Cemilan Mang Barlin. Kunaon tambah ke merek? Mereknya gaib. Saya teng. Pakai merek, keman? Iya. Daftarkan. Merek yang gambar. Gambarnya Mang Barlin pakai kacamata sebelah halus. Lain. Gambarnya apa? Cemilan Mang Barlin, gambarnya mah ancak, kue ancak goong. Nah, mesti ada kan di titip-titip kalau baturan kayak ini. Eta kumaha cara penjualan anak kumaha marketing na ya. Oh, marketing. Manajemen anak kumaha Mang Barlin, kudu bener nu ngaranna usaha mah. Sehingga modal 50 balik kudu 100 tah gitu. Iya. Usaha. Ah, ieu mah teu nyokot gede mah. Nyokot gede. Modalna sabaraha kira-kira mungkin hiji kieu? Dina hiji kieu mah modalna modal kawani we. Maksudnya modal kawani kumaha? Modal kawani teh maksudna teh ngijem heula we duit gitu. Ngijem heula duit ke pamajikan. Tah duit pamajikan teh dibeulikeun. Karena iya. Karena bahan nu kieu. Bahan. Saha cenah nu meuli nya pamajikan kene. Terus Mang Barlin gawena naon? Saya mah sebagai pengepul ngedarkeun unggul. Pengepul orai. Ya asup pun oge ka papap gitu. Papap. Ya asupan, pabrik asup nu kieu. Ka papap mana? Maksud pabrik-pabrik. Asup. Suka teh pab kafe segante eta gitu. Kan kafe anu nawaran. Mang cenah cenah mun ka dieu. Kafe Abdi. Nah, kafe naon eta? Sari Aklayu. Iya, kafe Sari Aklayu. Sing balik ya, itu kan promo ya. Jadi pengemasan anak kudu bener. Itu 5.000. 5.000. Nah, 5.000. Wah, belian lah karunya. Ya, sih iya. Tahu tinggalin. Gua tinggalin aja. Nah, ya.
Iya, produksi kaos Sunda Extreme. Nah, produksi kaos Sunda Extreme. Nah, ayana Instagramnya bukan ya, ya, bahasa-bahasa ge extreme. Extreme pisan tuh. Hayang modor, hayang kawin, hayang dahar, hayang beunghar. Raya lah. Hayang kasep. Hayang kasep. Hayang kemarin kan terkeris di Edor. Iya. Dipake. Ya pan ngadadak teh. Oh, nya. Sugan teh bener we, mun barin wanang abdi teh cenah. Iya, abdi cenah gaduh barang antik. Gitu. Bisa we didinya mau duit senang teh. Jadi gak cukup koleksi. Koleksi barang antik. Ini masih barang antik ada barang makanan ya mah. Iya, antik nanti itu mun kepepet bisa dijual di mana wae gitu. Oh gitu. Jadi eno sok mamawa tas teh geus ieu teh ieu. Nya, jeung kostum. Oh, jeung kostum. Ya. Kostum kenaon? Bisi. Emang geus siga dokter gitu nya aya kostumna gitu. Ya, dagang kieu aya. Aya. Kostumna ieu mah kasual. Dagang kasual. Jero kantong aya kostum. Kostum naon? Ya kostum bisi keur di mana urang ulin, aya nitah MC pan. Atau anu nitah manggung ngabodor, stand up. Kurangan bebas gitu kan batur apa di MC profesional. Mm-hmm. Jadi mun keur MC teh di panggung ai MC profesional mah aya nu ngaliwat nanyakeun alamat misalnya teh nyaon diantar heula. Cul panggung tinggal tamu. Balik deui atuh mesti kata. Da jauh teuing nganterna. Da ulah nepi ka kitu. Ya. Baingan nu ngaranna profesional mah Mang Bardi teh ya nya. Untan, lain mama tahan ngojai ka anuk. Anuk fiber. Lain mama tahan ngojai ka mermaid lain. Kembali. Ya, tapi memarin teh ya umur geus kolot. Ante pansah anu nya. Ya kolot-kolot teuing. Hah? Jajar broadcast. Jajar broadcast. Jadi kudu profesional. Lamun nge-MC ayeuna, ya Mang Bardi. Tek nge-MC jam 10. Nomor jam 8 itu berubah seminyak anyu. Ada yang aja ada di naskedo. Naskedo itu profesional. Ya. Itu. Jadi kudu DP-DP anak kas bon. Nah, itu kas pertama 200 bisa. Iya. Akhirnya sih, ya, misalkan onangan nomor yang nanggung 3 juta. Tak kas bon 4 juta setengah. Ngeraya pikiranun balik manggung teh buka utang 1 juta setengah. Ini ada abdi makan lo narangat karena pikiran iyalah abdi mah pemikiran honor pemikiran amplop pikiran mana on ya dan pemikiran mah panitia. Ya bener mah cara mikir mah karinya justru urang mah pemikiran teh kira eta apa peti ka urang keun ah eta da urang pernah mikir amplop atau mikiran duit. Oh bener ya amplop hungkul ke area buat bitan mah nya iya jadinya kudu cerdas kan. Ngomong-ngomong iya rencananya rek di pasar kerana ke mana wae ke minimarket atau ke mana wae iya teh ayah naon wae nih iya naon karena lu kita lu kita ngarang teh kerupuk kerupuk? Ya. Kerupuk naon? Kerupuk middle kerupuk middle? Nah bukan letik middle mas oh iya lu gede menu yuk parodi itu pak semua meren lain middle nuletik mah ayah nu lebih letik iya oh ayah ya. Semua karena ima middle middle to high atau middle to low ya? Middle to low. Kalah menengah ke bawahnya. Ya, menengah ke bawah. Dah 5.000 harga nak murah. Dah menukir karena cangkut. Non cangkut teh? Cang nyukut. Oh. Jadi di cangro, kacang di jero. Ya. Cangkur, nama. Hah? Cang doma. Ya, tarik matik teh. Ya. Oh. Nah, terus nama selain ti, ya produknya nama nama. Ayah lumpia. Lumpia, lumpia kering, lumpia basah. Lumpia, we. Lumpia, menurut sebutan deh. Mau di apa segini, pasti lumpia nanti garing. Garing. Ya, lumpia. Tapi lah mau Agustus, mah supaya itu no. Balap lumpia. Balap lumpia, sama balap tarumba atau oh, balap lumpat. Jauhnya, orang macam jauhnya. Jahat, orang macam. Jahat. Jauhkan deh. Ayah, oke, pan, lumpia kasih nih anak. No. Udah lumpia. Oh, naon cing? Udah rengok gitu. Oh. Udah lumping. Oh, ya orang mah aja sedih jauh kan. Dan nggak balas orang mah. Tong gitu ke kolot kemali. Ngobrol dari kolot mah kerubruk perak di panggung deh. Ya,
sok inget ya hari kia teh sok inget ka Pak Haji siapa? Haji Asep Truna. Oh kumah gitu? Mau ngeri itu urangnya sok bingung bingung hari urang rek lebih halus saya ada kakolot nanya gitu hari urang goreng makanya terame. Eta tuh urang doakeun eta kolot urang ngan hiji-hiji na deui ya. Legendanya di dunia pewayangan mah dunia padalangan. Mau mah merenga anjeunna pang sepuhna. Ya senior. Dia keturunan urang Dawa Kecing. Kamari kan kantos kita dirawat dari kedaman. Mudah-mudahan Pak Haji sehat. Amin. Amin. Nuhun. Nepi ka kamari mah tuh dina Facebook eta. Bener. Wah, aduh cenah meuli ka poteng mantep cenah. Ajak ulin sampeur eta kolot teh. Oh, dari diajak ke dugem atau kuriah ke dijak batur. Ya jangan nggak ada apa-apa. Pulih kemana atau? Ya jangan nggak longok cang, ya orang teh non mau nubudak sunatan mah? Nyecap, nyecap. Nyecap. Cak ayah atau apa nih? Token sana gas nit-nitan. Kirim beas kok bisa. Kamu barunya. Ternyata mang baru jadi nalon oke mang baru lo penting mah. Sing profesional, sing junun, intens, ulah rubuh-rubuh gedang, sekolotnya eta rubuh-rubuh gedang. Ayeuna jualan cemilan sing konsisten. Cemilan sing konsistennya. Iya. Kalau lompat kayak kanu 10. Entong. Cemilan weh, ulah makan kanu 10 ulah. Cemilan weh, ulah mohon eta. Ini halo ya teh nuju di galakeun ayeuna pengembangan usaha. Usaha esna tuh ada lama deui. Jasa na naon eta teh? Nah, ya, seperti nyayogikeun oge mah nu ngake pilih anu bade namun panggung biasa. Oh, biasa ke Mang Barlin. Biasa. Ka batur. Tapi keun heula. Oh, nya. Bikin nu diajare nang ada mah panggung. Panggung. Rijing ya. Itu panggung rijing kana beusi. Ada ada mah alit-alit teh we eta teh. 4 ka 6 we lah. Oh, 4 ka 6 kayak modal deui 4 ka 6 saikeun. Nah, mohon saya modal deui tinggal meuli teh. Sama enggak panggung teh saungan mareun. Sing bae gabat. Aye panggung mah kudu gede, leutik tapi reyot. Tuh, kamu tiku surup mande. Ya bisi ieu mah anu pedogina naon wae, tapi dina bidang kesenian mangga. Ah, tah biasa ke Mang Barlin misalkan upacara adat. Mang Barlin ya upacara adat. Upacara mulung mortir. Mulung mortir mah acara dinu kadinu perang. Kadinu perang. Aya disayogikeun. Lincah granat nya. Ya gamelan ge disayogikeun. Naon? Aya gamelan ge tinu naon eta? Tinu baja anti mortir. Serangan mortir. Gamelan. Gamelan tinu baja ya. Siga teng. Anti serangan mortir. Eta rampak teng wajah itu sabaraha pamininu aja? Rampak teng wajah. Ah, weos anu lokalna 3 juta we. 3 juta rampak teng wajah. Tah sengenge penari tentara itu teh. Anggo. Anggo. Anggo aya.